Deudeuh teuing hidup. Meunang ukut di zaman lembut, meunang ngais-ngais di zaman leutik, ngakod-ngakod di zaman bolon. Hidup nepi ka di istrenan ayeuna geus jadi RW. Ya jadi RW 03. Keun bae atuh udah mertikeun heueuh sok. Hidup geus jadi RW 03. Malihan hidup teh dina waktu ayeuna diangkat nya tapi keun ngabagikeun jakat. Kunaon ku hidup ngadon dibikeun ngadon dipake meuli jaket. Butuh wa. Eta beas raskin. Beras keur fakir miskin bet dibikeun sawareh kunaon ai sia. Bangsat. Cing nyaah ka nu leutik sia teh. Panaon sia teh. Cing jararit masyarakat leutik teh kurang ajar. Panaon sia teh. Da teu kitu henteu sia teh.